Tipe gaji mah banyak. Bicara apa bang? Sabar aja nih. Kota dua. Putra dua. Rai hiji. Rai kandung. Isina raka hiji opat. Ponakan hiji lima. Terus nama lu didugikan? Udah didugikan teh. Nyata ada serangan terluar. Ada karuhun anu lebet. Jantan padu. Bentrok. Jadi ya. Oh hijab apa tuh? Rada curiga banyak teroran deui. Kamari mala putra mam jemaah nyetek sendiri. Sendiri. Asa abdi teu damang, teu teras-terasan teu damang. Dioperasi terus karacunan ieu urang dong. Terus kamari teteh sama apa? Eta mah teu naon teh teu teu jeda sehari pun gitu. Sakit teh. Pilih gitu, pilih. Mohon masa teh kieu kumarga tadi di awal abdi masa rencangan ieu teh ka hiji nuntut ilmu dunya siar mulai ieu teh mulai kanggo abdi belajar. Tamu Allah anu sakitu. Wah, luas. Dunya siar dan memang kalawasan bumi ieu teh kadieu nya ka mamah awet nama mamah aya kan ya aya di ieu na teh di sekat ieu teh rumah tua ya hah rumah tua 440 tahun janten neng Sri upami eta mah murang kali Rai urang ngobrol janten supados informasi lengkap gitu terus kan kanggo nanti kanggo kesah di ieu na ya karaksukan teh tabu salapan logikan kan tabu satu wengi salapan wengi salapan anjing kaluar tabu satu eta oge dicanak ku masyarakat teh ka ditu ka mana ka Guapara nya Guapara teteh Guapara nya apa konsep ai ka popo mah sehari-hari teh kasurupan we saga kasihkeun we kasihkeun kisihin tokna ya tamam lah ya jadi sampai durasi panjang sampai jam 1. Abdi mah karunya ke putra. Teh ngobrol yuk. Sok. Lebet aya. Banyak cenah. Lebet teh ngobrol. Sok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon ieu lain? Sejak silaturahim hapunten sareng saha sepuh sepuh di dieu aki aki Nasri aki sarerea keluarga di dieu namina pamitu ka abotan nami aki Abdurrahman Abdurrahman uyut pengetan uyut ya bade tumaros kajantenan-kajantenan anu dialami ya pangeten keluarga aki nu masih araya aya sabab tina naon hoyong terang bilih teu kauningakeun ku para injo masih kene tikolot aya perjanjian perjanjian
di kolot. Iya, merangkali akan nanti bicara gaya kamu. Jantan Rama. Jantan Rama. Rama ya kan ya? Sahara. Apa aja cerdas kasih? Kumaha? Ki. Ketambah iya ayam musuh. Lupang berat nak iya musuh. Di mana? Terpercaya ke budak iya. Ngaran-ngaran di wayu pasti ayat. Mohon. Masalah keluarga setipis-setipis aja beresnya. Nomor 2. Upami perkawis perjanjian nu janten sepuhna tiasa dibereskeun. Urang insyaallah panginten mudah-mudahan Allah ngersakeun hiji deui lumayan geus beres. Ya. Upami teu kaabotan disebatkeun. Sina ngomong we sorangan ya. Mangga. Hatur nuhun. Perjanjiannya sama saya. Sarang saha. Centring manik teh di mana ya? Jangan suka ikut campur kalian. Centring manik di mana ya? Iya mas, sanes centring manik. Siapa tuan? Iya mas, sanes centring manik. Saha? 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 Sok nyarita sa nu bener. Nyarita nu bener. Centring manik. Ngaku-ngaku. Hah? Di mana we? Sok di mana? Sok di mana? Sebutkeun. Di mana sok? Di mana? Nu mentang. Di wetan? Saha nu miwarang? Saha nu nita? Weh naon perjanjianna weh naon? Weh naon? Teh wih wes teh. Nah, ya. Mantap. Mendengar clear. Terus ayo. Denan kada kumaha? Pegatkan we. Ame maneh teh keringan. Sangaran. Gunung bentang nih. Nah, ada yang kada didugikeun sok. Kan di dieu teh apa? Pegatkeunana kumaha? Urang ngobrol we musyawarah. Cabut. Oh. Nyangke urang taros. Aya nu didugikeun? Upami itu nu janten murang kalihna apa sok kasebutna ieu anu nyanding di mana anu biasana we
Rocha. Di Bogor ya? Ya sementara wis pancekap ngobrol. Matur nuhun. Matur nuhun.